Mak, mak, si bapak mana, mak? Mak, mak, mak. Naon teh Acep, naon? Kene geus kaganengkeun mah rewel eh. Eh, naon? Oh, mau duit teh mah. Itu. Kene geus yang duit geura naon? Hah? Mak, Acep minta ampun nya. Mak. Minta ampura naon itu balik teh, Cep? Ih, mana isu kene geus minta ampura. Nya mana boga dosa naon heuh ka teh isu kene geus minta ampura sinarieun ieu teh kunaon heuh? Iya, mak, Acep juga nama hamil, mak. Hah? Naon itu mana teh, ngomong naon itu teh? Ih, pararani hari mana naon teh? Eh, naon? Mak, Acep juga nama hamil ieu teh. Kumaha tuh, mak? Gering meureun mah asup angin meureun ka ditu. Ya tuh mah da geuning nah ari Acep ayeuna mah sok minum-minum hutan. Aing mah kunaon atuh? Ka warung eta si si rata kadinya goleraan atuh oge cager atuh ka warung juk meuli obat atuh juk. Sukene mah teh nyorek ngepel naha ieu teh tingali ngebersihan pel. Nah tuh mah ayeuna mah ning Acep teh resep ngadaharan nu asem-asem nih mah nya. Kunaon atuh? Di babet kumaha ku sapu gerakeun. Mane ulah ngahayal wae gerakeun. Ah, mane teh lalaki. Hamil-hamil sagala. Babet kumaha gerakeun. Kadi tuh inget inget. Wah tuh ari kitu mah mah galak gerakeun ari Acep sare atuh ari kitu mah sugan teh Acep teh hamil aing mah. Oh.